Haru ya Pi, ieu ngopi mantep amat Pi. Coba dia deui Pi. Anu rasa kitu nya. Kebiasaan. Bedeung. Di mana di Pi? Ai mari ka mana kitu Pi? Teu nyaho eta nya. Sapedaan meureun, sok sasapedaan bae eta. Nek naon kitu Dil nanyakeun marik bae. Aing ge aya nanyakeun batur bae. Aya si Marik mah Pi, sok resep kami ge. Sok bisa ngelawak si eta mah. Jaya teh si Marik tah. Geus karak datang. Geus di mana Darek? Geus di mana eta diarek? Ka dieu rek turun rek ngopi jeung aing cacan jeung aing. Nah, karak kartu yo. Bilang ya. Aduh. Nah, mumpung aya marik urang, kumaha urang mending babadean. Siap? Siap, tenang bae. Pokona mah siap, Dil. Atuh kami ge siap, ai kumaha siap mah. Ini mending urang babadeannya. Oh, siap babadean nih urang ya. Babadean ya. Hayu siap, babadean naon urang? Lo geura babadean nak. Aing buat pantun ya. Dengekeun nya. Siap, siap. Coba geus geura. Kakacangan diguntingan di wadah kana boboko. Anu wanyang guntingan di wadah ditanya teu boga rokok. Haru apes na eta nya nu nganyang nya dak. Oh iya, hulap-hulap ting tah nu nganyang kikituan ting nya. Aing didak, aing didak, aing boga hiji babadean. Dengekeun ye ku daria. Kutilang, kutil hiji teu kabilang. Nah. Udah mah Dil. Dia ngabangbatkeun nu kutilan tah mah. Ja aya nu kutilan eta moal kabilang eta kutilna. Jebak kekeuretan nyeri. Oh. Aing deui, aing deui ya. Aing boga babadean ya. Kayu kayu naon leulempangan. Hak bade. Naon nya? Asa aing arek nyaho eta. Naon kitu nya Rik? Aing ge teu nyaho eta Rik. Hanya hanya dari jawabanna hanya. Eta jawabanna eta kayu Din. Oh, bejakeun ku kayu Din dia ngalunjak bae. Atuh da kengeun lalagan dia. Atuh ulah dibejakeun meureun. Aku ngalunjak mah. Tuh pan lalagan meureun. Oh, bro, lain serius. Oh, tinggal tadi babadean bae. Aing hang ngopi. Geura ngopi dak, aing ngopi lah. Geus geura ngopi lah. Mantep tuh. Mantep nikmat. Rasa gulana amis. Kopi naon eta? Hah? Merek Jepang gitu lagi. Kulit baja. Oke teman-teman, cukup sekian saja video ini. Nama saya Aidil, nama saya Rapi, nama saya Sule, dipanggil Ule. Oke guys, jangan lupa like, comment, dan subscribe. Wuhu.